Prabu Kesan Studio mempersembahkan Lintas Sejarah Legenda Seni Adat dan Budaya Nusantara. Thank you.
Negara makmur, negara gemah, negara riba, negara kertalakar, jalan negara aman santosa. Wadek wantus pepayung ingkang linukung ilmu jemar paralar sugi pengarti. Lang aparatur negara samia pada-pada akhli menyakinkan dadus nalengka wonti negara biata buten semes kejawiti maha prabu basukes lawan siarsu juga magaran pian pati muda berata lalintang buka turdang Bersama-sama
kabeh wene ira tak kon jawab kon ki mekak kabeh ira Demira, puncak jar Demira pada Demara. Ia wis kena bikin dinasti kerusak yang lebih ansam. Di salbeting pagelaran Jawi Keraton Negara Wirata. Mahaprabu Basukesti permakan tiang patih muda beratak tiang ingkang putra Raden Durgandana ingkang samiatan sak ngajing-ngajing pengandika cunuking waktu rahayu pratamang sautama netihwan simustaris inalem rangandika dateng ingkang putra lan patih putra ing sundur gandana lan patuku dewi muda berata meranea tutup pada karwing sunmang simpar kawanur kanjeng rama dewaji sumanga putra dalam ngaturaken sewu nuhun kalayan laksa ketika bingahkan nanti dateng pembagai paduka rama puten kantun ngaturaken bukti kokonyu panjenengan rama dewaji pupu dening Ati putra ujaringmu dan terima dening tangan orang kiwat dengan simpen peringati di cang-cang kume berhimastaka Allah badalem pun pati ngatuakan sama bukti kohonyepan ingin perlukan umun dan terima dening tangan orang kiwat dengan kuning kaping kali buku nanteng kuadarmi kalau putan muda wakil malum nuwun senadian pula penyakitku ping tiga buah padukan nuwun kesahani malipun dateng kaulapun pati wanteng kesakang pun apa selerani pun buat menten ingkang jajeng-jajeng siang pun dahulu kejami timalan padukan nuwun ayasan putra sami-sami klien paman patih kaulan iya tempur wadiah sahur kaulan pula saperkara dek negerakan rasa kasono upama gak baik tepat tepungan ukur saming paturainan ukur sabulan rasa dewasa dina ingetan ama kaulan pula hari kedua nateta dina marga kaluputan mah urang saling maklum bae daya halangan anak sanajan hidup kanu jadi kolot upama aya kasalahan mah nya saling bae hukumna dina marga maklum kaulanun kula katil sakumaha geus kalaman dina waktu ieu kukenging napangresa maha asih ama menang kapercayaan tirayat mimpin negeri di Wirata kena kana marga istilah empu jeng pujangga nyata nagara subur makmur gemah ripah kertala harja jeng aman santosa orang kula digigilin teta upama ditempu dina marga saliwat naon karisi karingdang nempokeun para intansi anu sakitu tarapina sajumlah aparatur nagara anu sakitu satuhuna para penjabat pada taat kana nalupa peraturan nagara anu berkembang di nagara urang kula sawadina dina pelebah di hentengan ukur ama anu mimpina tapi ayana kajadian kieu beunang sajumlahna para penjabat anu nyekel kawajiban masing-masing gaung ngan muga-muga bae dina sarak nangtukeun nasib timpa balik
supaya nimbulkan saimbangan antara yasa jeung kaayaan penghargaan. Paulan digigireun teh eta aya di sawatara katerangan empu kalian pujangga anetelakeun keur manusa mah teh anu sifat sampurna. Boro kinya sifat manusia biasa tos sanajan dewa. Dewa kawasa memang aya ngawasakeunana. Dewa pinter memang aya mencekeunana jadi sajumlah makhluk mah aya anu ngatur sarta ngabogaan hidangan papas ten hade jeung goreng. Wallahu kula. Jadi anu dipikirkeun ku Ahmad dina wangkit ieu teu lian mikirkeun tuang rayi we. Ngeunaan kapribadian atawa pribadi Ahmad da pupuh ka anak Durgandini anu keur ngolah tapak di lepen Yamuna anu geus taun-taun teu aya bejana kumaha sarajeng nangtukeun nasibna. Dilantarankeun eta budak sanajan geulis naneng widadari kasakitna anu lain-lain amateh lain nyingkirkeun kanu jadi anak atawa lain didasarkeun kana pamilisi istri. Peda hidup kasep jeung utama sanajan bari ka anu gering oge tetep we amateh dikabeurat anu kiwari keur dititipkeun di kidasa bala dilepen Yamuna anu gawena tapak ngolah tak ngolah parahu atawa ngambang bahita. Ieu eta teh tuang rayi dulur hideup. Ijar meneng. Meneng Gusti. Ijar meneng Gusti ya petengahan dirang atuh. Raden Putra Sa kedapu tenawang Sulimanek dina sorting wardaya. Nyata-nyata sanget ajih dateng ingkang rama. Kalayan sanget asih dateng ingkang rayi Dewi Durgandini anu kiwari ngujung walatapa ngamang wahita. Aduh Rama Dewaji, kaulanung sadaya-daya manawi sareng manawi kauninga watesna tapate sabaraha taun kang rayi Dewi Durgandini. Waduh atuh tikawit alit tikawit geuleung kahalu dugi kawangkit ayeuna hidep parantos jajaka rupina moal patebih margi tegesna dina mangsa ngalahir lahirna teh memang sasengan. Papanggih kan ukur keletik jika na ayina mah geus ngajadi mojang bari laporan kaya naon-naon cik sugan jung sugan dinawangkit ayina tuang rayi geus bisa tetep regenek mulang kana manusia biasa kalayan kenging pangersa maha asih leungit kanyawat bauna. Aduh salajeng Rama Dewaji, kumaha lamun ku Ahmad diwangkit ieu dina wangkit ieu di perih supaya kidep ngalongok ka tuang raka. Tapi teu dibenerkeun lamun jeung Kipati. Mangsa ieu paling oge salah sahiji pangawawe anu kedah miang putra anu kedah miang kalepen Yamuna lepinu kitu meureun. Merwata sutradara, pengah, merwata sutradara, pengah kadir jilat mandira, pengah, pengah merwata.
kusuka minyak kadiri kiri. Lagi hati tidak miarsan. Bongkongan yang roh amam lewat. Nyangah bingah maranam. Ketika bingahan pangemu putra dalam bujing-bujing hingga kapuluk marganing tenaga sanos kapuluk marganing larak miwah pati hingga kapuluk tukang jengrama kapihatur siang hondal syukur bagi aku mayangan hidup mau ini datang sih gak lupia bidal wayahna ulah tilar kaulah dinawang kediayna kayang nempo. Kanu jari lancik na ayak kadeh kanu jari dulu. Waduh, timala. Supados. Rada enga mah biasa nganggo kanaraan bae. Tah, biasa seur tutunggangan anu sari dinten. Sok katinga latihan-latihan tunggang kuda. Nuhun ningge datang sedika. Ramate waji. Kula dinten mana bae putra kedahnya? Ayeuna. Oh kitu. Atuh haturna buruh laksa ketika diaham. Hatur pulios putra bakal menuju wetan Yamuna. Pamal? Ulet. Punya kitu kawa sanajan bercacan apa nyakumah kewe buktusna. Nama mual mual lunta ti kolong langit ieu jigana wetan Yamuna. Oh, amin. Sang dirama. Pangkat. Nyai. Dur gandini. Iya, akan bakal ngepangan kanyai. Malah mana alu geris siapa? Para kesiasa walu yang kengeng pangresa hingga. Jagi sang putih di lepen yang ulat. Tidak sama lah. Udah sama. Walaupun sudah utimara tuhan. Ibu, benian mah
Rayi Dewi Durgandini anu kenging panglasamaha asih sosogi anu tumiba sanajan geulis naning bidadari dikasakeun kenging panyawa bau panyawa anu saya papadan jalajengna ingkang putra manek dina setengah king malgi sumar kemanigan pertakat sia-sia sumamat datang ingkang Rayi Dewi Durgandini. Aduh nyai anu gelis moga-moga lucu dina ditepang kena sang akang tiasa pepenak teh ayat dina marga kawulayaan kalayan akang anu baka ngahaturkeun ka maharatu. Kapika tur dateng kemana telakin yen kabingahan teh moal benten we ti akang komo muguh Kangjeng Ibu. Nyai anu geulis. Hirup ngagan ngalamun. Para petugas. Kuleun. Coba menta kuda pikeun lumampah kaula. Kuleun. Unyuk sumanga kuleun. Parantos nam pidawuhan ti Raja Putra timbang mah dugi kang hater tur teu ngadegdeg. Nah kunaon kitu? Mohon. Pilih pamunuhut ka piatur. Mana teuing wong kekeng seuneu-seuneuna ratu. Sedeng kahirupan mang teu kirang sareng ti langkung ngeungkeun ukur kanyaho kana kuda ungkul. Pamih mang leso tina kuda bae kana ka laut we mang ajidana teh kitu. Apakah mah dua parasaan? Ieu teh kuda anu biasa ku kawe dipake mang. Sumuhun.
Lajeng Agan Putra teh bade jengkar ka mana ayeuna? Mah? Bulan. Kaula teh bakal menuju Lepen Yamuna mah. Ih, atuh. Nyukcruk nyukcruk sisi walungan. Wah ieu. Ieu ngan lebah mana tempatna kidasa? Bulan. Lempah lebah mana tempatna kidasa? Ih. Ya teuing Mang Mamake. Lunta kalembur alus sanes dan nguyep ngurus kuda. Tiap-tiap pengi kamekra ka mana-mana mangga kuda deui kuda deui kitu. Nyaok kuda aya urang penting mangga kitu mana we. Ya saha teh ngaranna kuda? Ieu kuda nya. Ieu teh rupi-rupi oge aya anu nyebat pundenuk aya ieu teh kana kuda teh. Aya oge anu nyebat pun pelor wae aya. Rupi-rupi tempo-tempo aya oge sirin so wae aya kuda teh. Kitu masuk mangga mangga. Cobi-cobi. Menta supaya disadiakan pikeun rumah Pak Kaula. Hei, geno. Iya. Dipunut kasadiaan kulatu. Iya. Itu tarapina tipulan. Ujung-ujung mahlik ya mah kuda. Nuhun mah. Moga-moga kalau sini samulan kalian hasil dimaksud mah. Sumun. Bade jengkar ka mana? Aum dek. Kaula dek. Kaki dasa. Kalatan Yamuna sumuhun singkene ditu moga-moga manghasil menor ale ulah ngarakeun oh ulah ngarakeun dino Raden Putra Durgantara engkang bakal lumampah menuju Kalatan Yamuna sakniteh aswa tiba aswa aswa namaipu kuda Dipa. Dipa artosipun lempai-lempaya. Ulesing kuda. Ulesing kuda dauk Bang Megantara. Patining kuda anda kasura Masta Grutan. Ukulin kiranane kuda. Ukulin kiranane kuda. Satria amanah. Satria pinanah. Satria mana. Satria kinayungan. Satria pinayungan. Satria papingan. Uyupe kuda wak. Uyupe kuda alak api alak abdas. Semerena jenewer sopi lamprini. Pecute. Pecute melengkung lir kubungkung. Mendeke. Mendeke katia jelat. Lakuning kuda sejengkang tan kenol kenol. Langak langak langak. Jaran semar kimarge hengkang bakal metosi ikan lahir dari Durgan. Jadi mah, jadi di.
Kawinarni segera datang negara ingkang wau kosapa ingkih Raden Putra Durgandana ingkang sakawai titunggang jaran tegar setengah-tengah king perjalanan lami-lami kapidangdung asup kanal menggambung simagonggong pipir pasir mapai tungkram nyucuk-nyucuk walungan mapai-mapai lemang nete akar ngeming jangkar ngantung tentu tunggangan tengah jalan temah kena asup-asup asup belum nangin putina tumut kanu jelat kau kain kang rama tebih tina marga sungkan kalayan disarengan sareng tumamprak sadar merdih dina lebeting ati munut tina sulting kolbu percaya kana kamurahan sareng asihna Gusti naon dipentot tetra bakal laksana tanwane bakal tiasa utama upami aya dilebet temenan siang kalayan wengi
saya wates mengalak kantun anggir kukur gunung lalampahkan anu kadung santung sang bari sangat bedehkan jadi saderek sifat datang raya gantos awin Nursita di wewengkon Suryalaya nyata suarga Maniloka Pakulun Otipati Magelaran di balik Marakata pian ingkang raka resin rada kakang rada Allah Allah sumangga kakang rada mangalingkang oh mangga sembah tangabaktes kohonyuk panjingan kakang raga kakang mangga kapayung dingikna utami mangga mangga aduh rarempang teuing ieu teh aya naon pangresana pakulun ieu teh pakulun sekar mekar kata mana sekar mekar kata mana kata kegerati pusing mata pegar dunungan hati pagelaran Bale Maraga si Mahapakulun Otipati nyaur ingkang raka kewayaning dewa kekasih dewa rada seking sidi udal-udal dang-dang ngandika aris manis melas melis lili kedih pengandika nasi Mahapakulun Otipati kakang raga kang Allah dalam mangaka payung lingiknya tupi nodama adiguru sumanga kakang ngahatul kenri bunukun paksa ketika bingakan nanti kakang pembagi saya boten kantun kakang pribadi cakaturkeun semah pengabat diwuh pamerdih anu kasangakeun ka sadayana panjenengan para luhur dina
golput namuga maklum tina kolom jemar manah anu katedak babahampu dupi ka tina perkawis kula pangersa tiasa nyaur ka akang ayap pangersa naon pakulun ukur tiasa katang raga kula pakulun kula di katuranan saperkara kula dek negerakeun rasa kasono. Kaduana naon rupa kasalahan mak urang saling maklum. Sumohon katiluna memang dina waktu ayeuna kaayaan surga upama ditinggal dilelek-lelek bekirilak beki ngarasa tu genah na kaayaan di wewengkon swarga tarasana borokinga di wewengkon para batara sanajan di tempat kayangan kaula di himawat bis ngarasakeun bayeung yang panas naon kaayaan di wewengkon swarga ieu anu kauninga. Kupang nyemut kakang pribadi bujeng hingga ayah dawukan sok sanos bari kentekan tenan anu payugi kaulinga kupang pekadi banyak kaayaan di sawarga madilokai anu ayah dina lebet mimpin pakulun banyak para dewa nangan larak batara sami sungkawa bidadari pada prikatin kekemangan pada perang malik bangingik na bidadari parang teska tinggal sarang kagamar kena kuka sakit hari bawa pang siang kalian nah ye teh anu jolna teh tina akibat nah ye teh anu jolna tina musibat. Mari kita paktana leres upami tina musibat yakin ngetelakin yang papas ten hade jeng goreng sok sana bari dewa kawasa memang ayun ngawasa kira sana dewa pinter memang ayun pinter kenana sadayana sami-sami rata kabagian hidangan papasten hade jeung goreng. Ya. Upami akibat-akibat saha anu nimbulkeun kelepatan. Hanten di korehan di talungtik di sawang dicipta diduga jeung dikira-kira. Dugi ka marga kayakinan sanesa kali teu aya anu lepat di surga. Sawadina mangga akang dina waktu ayeuna nyangakeun ka pangkon adi bobot pangayom ti matrajur sakit nu alamat pangalamat akang anu hartosna teu kadugi kana ieu persoalan patuh nyana naon ieu teh anu jadi margi datang melada kula nurutkeun katerangan tina pansa tiga nu katempo ku kaula tata geuning nuhun naon tang tetep naon ieu teh sanyana anakna sakri anu disebatna palasara timimiti budak leutik tepi ka pelebah dewasa ayeuna gawe nangan ukur tapa ieu anu jadi dasar pokok upama ninggal kana sajarah salira tapa 400 tahun di segala kapungkurnya memang kieu panasna. Eta anu jadi persoalan jadi tegesna ieu teh palasara teh aya hak tutas tapana utama pangartina tapi ulah tuna tina ujian sabab lamun digeuingkeun teh amat ieu teh geus leuwih jauh pangambahanana gisul dog-dog tanggal iga leungeun geus ditinggalkeun obah suku geus ditinggalkeun lengkah otak geus ditinggalkeun eling ati geus ditinggalkeun pikir panon geus ditinggalkeun awas irung geus ditinggalkeun ameut ceulik geus ditinggalkeun denge panon ponya kitu geus ditinggalkeun awas ngamah dina sagala ring rasa
Paingan nanaon wae tate budak teh. Moal aya nu apa kana karep yang tujuan lintang ti pribadina angin maha asih anu bakal tingalina. Oh memang, memang. Hai Gusti mah tingalina teh sanes kan ukur kana suku wujud bae kana usikna ati ge tingali. Oh, leres. Ajeun ngan sawadina bongan urang hirup jadi pimpinannya kapaksa we kudu make akal ngageuingkeunana sabab ari keur manehna mah teu kurang jeung teu leuwih ngabogaan sifatnya ahan lain keur ka manusa komo make jeung ka dewa sanajan ka sato hewan manehna mah teu olehnya ah coba pikir naon anu kudu dipake ngageuingkeun palasara. Kek urang buka heula dina gua hoe nalangan teh kuningan. Oh kumaha upami ngutus Amajaya we Sang Ratih anu supados ulah dugi ka ngaraos ragap dina paantalna kulit cacatna mah tetep aya dina mogrigna. Nyangakeun supaya kumaha upami nyahan kitu mah moga-moga we dina waktos ayeuna Dewi Ratih sareng Kamajaya teh menyitakeun diri sina jadi manuk piit sina yayang we dina sirakna geus kenog sarta megar cul we hayang nyaho sina jejeritan budak piit teh menta dahar hayang nyaho. Lamun nya manehna sok nyahan ka sipating makhluk teu pieun moga we kalayan sabenerna saeutik gedena keur palasara teh dina wangkit ieu geus awas geus ngadenge geus nyaho kana kecap-kecap sato eta manawi mangga geura tugas keun ka Kamajaya kalawan Ratih kudu turun ka dunya ngajadi manuk piit nyayang dina silahna palasara apuing amuing nampi kuninga dibares moal teu nampi kana naon rupi utusan paduka leres tangan nikah amis hai Dewi Ratih hai kecewa Kamajaya wah kaget tanpa perintah Dewi Ratih pian dewa Kamajaya sarita lumung surna Dewi Ratih kalian dewa Kamajaya menyiptakan diri ngajari manuk piit nyungsi padepokan rotan barang kau ninga anu tapate telak parantos ngaki hiramut nagima putina kenturna tapati jaman murang kali ari tutugi kawangkit dewasa ayeuna lajeng manuk piit ngakut sarta nyayang sabagian gede bahan-bahan sayang manuk teh diringkuk-ringkukeun rambutna palasara Allah di salebeting kitu aya anu kenging tugas
sasat anulik milik desan ngancik nyawang-nyawang desan nyayang milari idunungan anu kiwari parantos gaduh hakuan nyata ulah Semar Badan aja kalayan kolak ayang amuing na berpujak ayah kuayana kamaran bulan dari minggu desa ilah hati sejak lukain aja tutungon kininungan tegis tunggu-tunggu tahun bilang-bilang pajaman ya jeng galukan akan selingga oh mana dua anak astra jingga jeng dawala
Aduh ayah anakku ya. Mitina ya. Ya padari sindal kecu anak papa sing sabar jeung tawakal ayah anakku. Loh. Barang dahar ngan ukur bongborosan yang bebetian paling usum dina marga buah-buah kan tangkal kai di leuweung ujang. Ah, kenapa di kumaha deui ya tidak kungan bapa nu jadi kumano ieu mah. Kumaha cina jelema teh hiji wae atuh eta we tungguan padahal mun nyelang heula mah neangan dunungan kalian. Nyai sangsara namanya cukup we jang ieu loba teuing kana bongborosan teh podonghong we jadi ambeien. Pasti loba kana bongborosan nya kana tata-tata mah. Boletuk teh beuji tina punu. Efek teh tatanya ka dukun dokter mah eubeuh di dieu mah. Kumaha sareng dukun? Cek dukun. Mohon. Ieu mah lain ambeien cenah. Naon? Khusus buntu. Kinten-kinten aja teh pak kumaha nurutkeun keyakinan bapak da parantos sepuh bapak teh naonna anacu nya dunungan ha memang ieu teh pidunungan urang kitu nurutkeun ramalan teh ramalan naon teh naon ramalan biasa we dina sampul nya pokok nama sebut namun di dayeuh mah tetep putri noong ramalan. Lain apalah. Ah teu apa kunaon da kuring ge kungsi di dayeuh. Di mana? Ah kuring teh. Ledeng dua deui, ledeng dua deui ka di dayeuh mah. Bogoe da kuring oge jelema terka muka di dayeuh mah. Saya bolenang, bolenang. Maha cuk. Kitu ya. Sabab ieu teh sanyanya nama. Mun teu salah matang tu bener kayakinan bapa moal mininguan deui da bakal lugah ieu teh dunungan teh. Ye. Putrana. Ha, putrana dunungan urang ti payun. Nya saya mah urang milari deui silami teh. Ulah, ulah wayahna sing sabar, sing sabar. Setiap jama sabar teh terbakal subur. Pugue, apan urang teh namprakeun leungeun kenca katuhu teh supaya ulah kakeunaan ku hewagan setan anu pada-pada nyanak tugas ti Gusti sing aya dina penang tayunganna sing lamun aya dina penang tayunganna kapaksa urang teh kudu make jalan hese sampai susah payah pait getir duh leres jiwa lah ieu teh sanyana urang teh tetinggaleun ngawangun tetinggaleun ngawangun akhlak teh leuwih cukup jeung leuwih ti heula malah lengkah ka hiji eta pisan bab akhlak yang anu kudu dipelihara teh ai akhlak naon dieuna nya cenah irung ih nah nya akhlak-akhlak acan teu popogo barang saweg kula Semar nganti-nganti kugaen papa Kakang Semar ha naon naon sih teh bari naon teh popogo kos teh ka kolor nya ah sing keling naon ah ai bener Kang ieu kaula papageun tina naon teh ngomongna aya tina bibir mah jempe ieu meureun tina bujurna bisa jadi ngomong teh ieu kaula geus menang pangersa kaula kudu hudang Kakang Semar amuy amuy atos antos Ya, ini rata.
Aturkeun sembah pangabaktos Jawa. Gusti. Asmara. Panginten abdi ieu nu teu pati eling. Kang Semar. Iya, nu. Gusti. Ya. Bisa-bisa. Astajinga teu lalieun deui nya, Sum. Abdi. Dawala kulang. Selamat pangesto pulang selamat pagi abis saraya. Aduh ayanak kaulan gening parantos dikersakan lugai parantos nuku tahu. Kemurang kalifnya hampir ngumpulan wae kaulan ngakod. Sobi itu kantun wangkaina salira oge. Tinggal tulang wae jeng kulit daging wae gegede. Ah, aku masih nampak enak. Aku mahan. Hei kaulah kisahnya menang janam ram dina poye puluh keluar malah ini ngetukang kene kaulah gis inget kama kaayaan alam ia tingali dina silah kaulah ayah nunyaya amuin uluh gusti aku ya tapi kapal bah kitu model kuring keur leutiknya kitu kana tapak teh. Aha. 7 bulan teh kana alpukat teh kuring kuat we. Kuat. Kuat teh nya teh kana alpukat mah. Pangesto. Naon? Beurat ieu teh. Kunaon? Eta indung piit jeung bapa piit nepi ka tega kana jadi anak geus tilu poe teu daek datang, teu daek maraban ieu ka anakna. Biasa upami dibakakakeun. Kanggo boboran panginten. Teteh nepi ka ricit menta dahar ka indungna itu indungna ngadon bobogokan we jeung bapana. Anu mana anu? Tu dina tangka kai. Amuing. Hayang nyaho ai bobogohan piit kumaha nya. Nepi ka Sri Salaksikan kitu nya. Sing horeng piit oge aya pangantenanana. Aduh, aya teu boga kekenyos kitu ieu putra suciak-ciak hayang dadaran. Teu beda we jiga bapa ka abdi. Igana musibah tina nyiksa aranyin nepi ka perbah kieu dalik dawala kami deuk nyalukan piit sugan inget ka anakna alik entong cicing dinya hayang naon ieu teh deuk maen kitu deunungan teh buka hayang apa pubasaeunan kumaha pubasaeun jeung piit amuing piit sing inget anjeun kana katangtuan hirup sanajan anjeun teu nekat kenyeun anak bongan anjeun anu kuluboga rasa tanggung jawab ieu teh anak anjeun pribadi ieu teh anu sakipating jeritna menta dahar sok kuluburu geura cokot ieu anak katangkep teh maulana kitu euy bogoh we wacana mojina eta can kadenge ku kuring kumaha nu kumaha eta teh pangaulah be kalah ngajebian kitu kitu nya ngajebian piit mah kumaha kan teu beda we tipung lanceuk tinggal bisa ku kuring aduh nya ampisan ngadong ngalewaan sokot yana piit deuk tanggung jawab apa moal be kalah nangkang pasea namun ka kuping ku abdi rame jeung abdi parantos rame abdi teu neungeulan jelema ongkoh ih sugan jeung piit na pira kumake eleh abdi nya percaya di lobang kana tetap ai kalah nyarekan amuin ieu teh aing teh nyaah jeung teu wani ngaganggu inget ieu teh anak maneh anu piyoga dihargaan teh bangsana pribadi urang ajar deuk dicokot moal be eta omongan inana sunna palasara
ngecewi sasaran pribadi lajeng mesot senjata. Senjata kalian nyapar kami. Pit bangun anu ngalewaan anu kauninga nasok bari pada hakap dang. Nantang-nantang kana kaunggulan Kadijaya Palasaran. Palasaran nasi kakila-kila lajeng. Jaya senjata. Tenah hati kena patulai pa jauh-jauh ai kang iya nu nah gerimbet merupakan cahaya pihit lengit tanpa bilang tanpa kerana jiga-jiga nak kurang surga anu ngahajak nyian kewagan cina nak mamrat maduga malaras barang ditinggali senjata parang tos lapak-lapak. Aduh. Pengular, iya kan? Ci, itu senjata. Senjata putri jaga mulang. Kang, nah senjata buku aduh geningan muntas walungan kakang semua. Gusti. Asmara. Kieu walungan jemar teh nu kieu pangéntan. Walungan jemar mah mun saluyu. Aduh, kumaha teuing da wala ieu teh lain sadonan bisa jadi ieu senjata teh gila ku sae teu bisa nabalik. Gusti, pame ayakan yang urak abis tiasa diurak kang. Lek kang, iya no. Kumaha bae petana ieu teh geuning urang teh parantos undang-undang teh nepi ka sisi walungan itu pentas ditukar. Amuin. Ih, cobilah. Geus jauh jang. Cikan. Pilihkan tempat-tempat jelmaan ledeg para gingaraas. Amuy. Sana serasin atu ite walungan. Sana walungan lumayan alita. Ite anu kasebak walungan jamuna teh ya.
itu na tepan kacit sadas ieu teh. Hey. Mengkol kawetan. Yo. Kaituna dumuhun. Kawetana dumuhun. Si Mai teh teh di nya tina walungan eta. Ya. Kana lebih ka waktina tambang. Kumaha bae petana? Ih, urang milari we. Manawi sarmanawi di pungkul atana pidi payun aya sasak. Ayeuna sumuhun. Lajeng balas sarakat tajiku senjata anu parantos ngantun tina galewa. Mipir-mipir pasirumpir mapai-mapai lawang jungkrang nete akar umijang. Bari teu leuh panenggan meureundi. Maksud di maklumi. Setengahing perjalanan ningali aya anu ngambang wahita. Kakang Semar. Iya. Nah, itu awewe nepi ka calangcang celengceng kitu. Ngagunakeun rakit tengah-tengah walungan. Dua. Gusti. Bangsa naon tatep? Ih, amuing. Nya. Tega. Cing, calon kanjang, sugan we, sugan jeng, sugan gale. Dikersakeun ti dieu urang bisa mentas ka itu. Kumaha nyebut abdi? Cing. Nyaman sabar anu kira-kira we, anu kira-kira wajar. Mu pantes we akang kumaha, cing. Neng. Dah. Neng ibu. Eh. Naon? Ibu Nyai. Abdi. Kadieuna sana kitara kita tiasa muntas. Ieu bameh bade muntas. Bade diri nyewa. Kumaha? Yami bade ngiring muntas. Atuh naon? Lepatna memang kawat teh dina wangki ieu teh nuju aya dina sifat usaha sing jalma anu bakal muntas ku kaula bakal dipuntaskeun memang kawat teh sepi impamrih teu tuna tina harpa. Aya keur ongkos, Pak. Da. Jual we baju teh kanya. Ih, kepala nu beulir. Cara ngurus acan. Lajeng rakit dikasih si. Datang we rapang abdi malam. Ya,
Jalan ngambang wah kita ti jaman murang kali dugi ka Mojang ayeuna. Nanging sok sanos bae tukang mentas-mentas teu jelema gelisna kawarti-warti enah ka bina-bina teh cukup urang teh rupa bidadari kalu mulai ti kayang. Mata piu. Mata kero. Kata jika patipan. Aduh. Sora abdi pisannya Pak. Ieu teh bade jengkar ka mana? Kaula terik mentas. Bade mentas nu sabaraha ti dieu ongkosna teteh ka itu kurang. Hayang geus jadi teteh. Bobot pangayon ti mangantra jua bot enteng aya di salira sumangatu gara lungsur ieu kana rakit kahana. Mata teh si wawalak teh hitut pae. Saha ieu bapak? Hei, ah, si lain mah meladang eta gurangna. Teu uyah nanaonan da wala. Ieu tina bonggorotan mah. Aduh ayana. Parantos ngawitan panyawatna nyamuang taan bakal tunggang rakit nanging diselebeting kitu maksakeun anjeun ngagampar rakit awaking ketaji kapati-pati teneng senjata hengkang lumepas saking gonewa lagi gonewa tingkang lumampah lagi gonewa tingkang lumampah satengah kalau kita daratan lacing hanya dangu-dangu tumi barman para sara awak kutu kia aduh kan nyiksa baik kasadayana. Aduh ayana. Aduh. Ya, pencet lagi buruk nih. Sing uling mah ieu mah cungcurungan ini. Oh. Aduh ayana ku jang panggabos keneh. Ku jang uing. Aduh, silakan gembar dulu. Iya. Aduh. Ayeuna nama gusti bisa ditolak sakawitna akang nuduh ka paungan kang wayahna we niatkeun diri geulis
Kaulanan kula jika dia mayun tu. Aduh, amui ala tikiap. Alah, boten kawawi. Ainya ite saha kakasih. Kaulanan kula abdi dalam diri Durgandini. Durgandini. Kaulanan di mana kawit? Kaulanun kawit kaulah titi nagara Wirata. Di nagara Wirata. Terus panganikan nanging ayuna di atik tining Kangjeng Rama Dasabala Rama Kukut kaulah. Putra saha? Sanes Agul Kupayung Butut memang kaulah tetrusing ratu traking kesumati pising andana wihkrah tewa kamanusa nanging kaulah tegaduka sakit anus rupikir. Numutkeun kakantosan numet kaula tiasa waluya angin kaula teh kedah aya anu muntas eta anu bakal ngalandungan kaula kan ieu cik tata aya keneh koneng jeung apu oh aya urang landungan kalayan dina wangkeun ayeuna kasangakeun cina anak umamak matuke malas. Namun lagi aku nirak waluya. Ya lalu jadinya itih kawit namati kaulah nungkula kaulah tekawit nanti nagara Wirata cenah nang nuju alit keneh da kaula mah teu patos apa dupi di dieu teh disaka tapi nada mah anu gaduh rasa bapa petu ini pun bapa kakasihna Dasabala. Dasabala lama teh nu leres kacang kauman saroge ngomong teh sia ngomong teh. Oh, nanya bapak mah datang ke wawancara oge gitu mana wilalagakan kene. Hi. Di mana-mana. Kang. Aya koneng teh. Oh, aya ge parantos peo. Nyai geulis. Kaula nun kula. Atu kumaha upami. Kula dina waktu ayeuna koyong ngadeukeus we ka Tuang Rama. Tapi nama atau naon lebat naon manawi kersa rumpakun sinang hela nyak lang siang mau bisa dadaran ayo kita suasan apa yuk gak pasti ya biar disuguhan dia ngetenya biasanya sakapan pribumi maki tuh sok nyuguhkan kata tamu teh. Kan empat sentra-sentra dari dia kuangke dicunya kuangke kamu dari barian awal semuhun atuman beragiris tipayun aduh kaulah nuntewantun upami kaulah tipayun nangak pada ngaku turken pitunyu ketika tebikan tewasa upami kedah kairinkan kupaduka ya tukang peyum udah ke tukang gang heor nama tetehnya nya nu mata kulimate wani-wani cicing tukang-tukang kenang ah nya kitu deui amleduk mana mah waduh jadi meletak seperti kamanane nu kaulangan ungsu mana ka dieu teh. Siapanya orang kumelar kena nyetir waktu ketengah siap
Lampahipun resi palasara engkang lumampah menurut pitunjuk sang putih tika kebingan tahu-tahu parantos katingali bumina dasa balak ramah kukut dewi turgal kangangan ih nyawa kuna yutipi kamelangan bener na ayu tempo tuang mamuli Mugi kuti kersama ke
Bala barang ningali ingkang putra sangat kaget penggal kunira ngandika kunaun tete nepi kasarinul kitu nau yuna atu didamal tetepi kati isuk jedul nepi kasore jedere kia sarang kinten-kinten weda pungu istri oh kunaun itu. Ama, ya daya-daya kaulan langkung ti payung kapi katrunya katrupen sewu bebenu kalayan lasar rukamu gaula jari rengat gali. Nau. Anu mali kaulan menjadi nanti anu sadu dinten kengin kanyari kapur itu memetisan langkung ti anu parantos. Nau. Ayah anu mentas. Anu mentas kan nyeri. Dari sanes kaulanun sanes gitu. Kurang aja. Balakakin. Nah kira-kira kahayang ini teh. Sanes tu gitu lama ya tata kaulanun bangun-bangun tingkat resi. Kaulanun bangun tingkat resi. Nanging kaulatnya kumargi kalepasan bibir duki katiasa ngebalakak dan singsa ke urang jalma anu tiasa ngalandongan eta baka jari selagi kaulah gitu kapan kaulanu lagi gitu parang siang eta teh tiasa ngungkulan tapi cager ku cager na kumargi kaulatnya yang suka teh di jalma teh awan bisa ngupina serang gitu katingan acara lo aduh. Hai dinarasan eta manuk ulah ganggal di kabah jodoh pati bagja cilaka teu bisa diatur manusia angin pangersa maha kuasa aya mama buka panon sote sugan teh nu ngahina hay ngahina kan jadi anak mah hancur ge aya payusna polong wajib dibelaan mah anak nu belaan kaun hoga agwa eh duka tangga dodar tani nah tului ngaranginan gitu biasa janten sekalian ngopak rumah iya teh deg asakan deg atasan cina jari na teh ayo warga sama garingan cina kak ayo na teh iya muhun naik kulat kak nyuhunkan supados engawe suluyu kulat sumpah ulang mana kata acan ditaros ke ulanun jadi sanggup kandungan ke ulanun nanti nyangemkan sanggup onaman nangin naros ke ulanungan nanti ke aki-aki sauna cenayima parantos paralel parantos garing sarius dari dia geser di dia geser ke ulanun nah ayo berarti datang ke ulang anu jauh nyahun marawi kukituna tegelinya numatak cek amat yaugi jodoh pati bagja cilaka bisa diatur manusia angin pengersa makawasa serajan landung nadi dia itu nyahoma ngolah kenana nyadi mana nyahoma ngepap jangan kepenya pulang pasihan jalan pulang pasihan jalan pulang perolongokin pulang kesebelan sugan teh eueuh anjing putraan nah katincak pisan lamaina ya nah eta sikeur weleh sang aya ge pangaku atuh pisan ganing ya pawang siang eta kaulanun ge bakal ditingah heula mang mang cara entok mulang we mang mangan ah nya
manganu tadi teh ya. Sumuhun kulang. Mang, haturkeun ka itu teh saha sadarek mangapa dungungan? Tadi. Nya nu sasarengan jeung mang, eta teh aya dunungan, aya pun bojo kulang. Ih, nya kitu we pagaliwota we sareng mitoha. Ih, mangamirina teteun tiasina ka dieu. Salik, salik, salik. Jag-jag kene geuning mitoha henteu nya. Tunggu mah teh bentenger teh itu parantos kengeng pangangkeun. Galih geulis. Kaulah nu sadaya-daya sama pada di kantun kerawe pangin tembak kedah di jamu. Bener, mangga ini. Pokona mangahinarkeun ka isine da dugi ka kieu ka warung komo dina waktosna usum kieu atawa waktos kieu. Ya, ya, ya. Rumaos geus nya. Ama-ama bubuhan geus tuman we da puguh atuh tetela. Siat teh. Hay bab geulisna mah lain agul ku payung butut. Puntang kulang. Salik. Adi dia we atuh nyana kamparan di luar. Bener. Geus sanggup abdi mah ka jero mah lah. Hinaha. Awur. Eta paurina di jamuna panganten aya ku ayana dadaraneun kumaha di huapeunana. Usaha bingungan nama mah. Ya, padiap, diap, diap, padiap. Atur pangap. Boleh. Sareng sahabai sareng sajumlah perintah bangga kinalingi maaf kena itu pek abdi maaf bawa kakak jauh awun saya ini nganti saya di kelodong kan kerasa kinalingi kerasa sawios jadi awak di luar abdi mah. Etah sieun anjing aya anjing di lawan. Karek geus dicurigai. Kita dicurigakeun ku jijing luar teh. Moal masih teu main di luar. Ora mah mun aya kalengitan ban beca lain dewe geuruksa. Nempokkan gaya pulang kan ini gaya aduh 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 pemuda zaman mereka tanggung jawab karena mahya berbuat di madulungan bijaksana berbudi tur bijaksana ngamumule negara muda
bunga buat pirwajan. Siwana buat pirwajan binti ayah sepada ngadak-ngadak pikir adih kau lah. Katuran kamu salib tingkat resi anu babu baulah nun ditampi ku kaula sadayana bae. Nuhun lah ditampi kulam tuan rumah. Kamana nya awewe teh? Buah jadi lalaki. Ayah jorojoy kayaknya laki eta. Si kunyung. Dupi salajengna. Dikaula ngahaturkeun deui buri bunuhun laksa ketika wingahan aguna ka pihatur ka kasamaha agung anu ngatur alam semesta. Dina dasar pangrasa penampian kaula dina waktu ieu sesat kae anugrah Hing Maha Esa. Kaulan dupi saya teh timan. Sareng saha kakasih? Kaula maksad balaka deureus. Kaula teh ti Gunung Rotau, ti Gunung Rotau. Leres. Ti Rotau pulang. Petanan Pangkuban Parahku sakulanan Gunung Tilu. Nah, basa ngamanya hodi karna atuh. Nya bangda we atuh kaharana. Sawetanun Himalaya. Geuning. Eleh, teu kembang mah gerah.
piti gunung letau. Memang kaula teh sanes nagara, sanes lembur. Nanging tempat pangtapaan. Padepokan. Pangtapaan, pang padepokan eta mah tempat pasantren kaula mah ti tempat apa? Nandangan ukur irungnya nulin tuh teh kurang mumpu. Ieu nepi ka sakieu abdi. Saban wengi kau ibu nang kahujanan panginten nepi ka sepahi dengkil ieu. Aduh, pundulur. Alah eta mah kenyeut pundulur si kunyuk. Amuing-amuing. Ieu pun bojoan teh ka sepabeureum kieu geuning ieu. Dupi salila teh pang angkat mentas kali aya kapriyogian penting kaula teh ngalepaskeun senjata mentas ka leusan kapuntas ti dieu. Leusan mana? Tibeh girang. Ti girang kulang. Tibeh diteun cai widai pisang. Panginten pijatohkeunna teh ka itu maka kontrak mek. Jadinya jatuh dina teh. Aduh. Senjata leres. Nanal margi aya persoalan sakedik nanging kaula teh salah nama bade ngahaturkeun nuhun ka salira anu tiasa mentaskeun walungan anu sakti gede. Ieu teh walungan naon? Ieu leres. Ya muna pangemot teh sangkoy. Ya muna nomohon seueur panginten kijing nanya. Ini kieu mah lain kijing munyong. Naon? Permis. Kitu nu ieu teh riwayatna teh. Salajengna atuh. Naon deui bae? Nanging kaula teh sanes pisan ngicis palem ka suku maklum. Sanes pisan ngahaturkeun panghinaan. Panadaan kaula dina waktos ayeuna bade nyuhunkeun katerangan hal ieu putri. Bet asahanya kapisan kawajiban tingkat resi nulungkan utuh nalangkan susah mereka nudaik nganterkan usianya kudangkan kan labuh tajaikan kitelem manawi dikasahkan kumaha asih kumaha upami ieu putri teh urang lanongan bingah amarwata suta bingah kagiri-giri lagi aku ngirah bingah amarwata suta bingah kagiri-giri ya kagiri saparantusna midang kasauran sang resi anu taya papadana kabingakan lir mopuk nakro duh Gusti Maha Agung anu ngatur alam sareng anu ngatur makhluk ngatur kerteh muluhun kalian laksa ketika bingar menahun tahun-tahun muluhun hampir tengah abad kau yang ngerasakan sangsara sejeng wakir kasang putri malang kok nangis ayo naparus katingat tanah-tanah nacik atuh saya ngelenggang nangis kalau tebalik unyuk tumarus tiye teka kasih asana tiacan katampi kaulah leres ngaran kaula teh palasara waduh dupi eta anu pungkur cing yang maha teti dewek dulu ujang yang anu kadua ti dunungan iya yeah. Kakasihna teh pun bapak teh Semar ngaran Rebo wadah anu iya sudah upami iya iya anu ngalodihruk pun bojo ya mah asa jinga ngarana kabukina tauso teteh abdi mah tiasa langsung wae mah mama keri kitu kieu abdi mah dengan kemurahan hati abdi mah pun dawala abdi mah
Nanging utami nama sina kadieu heula we putrina. Oge sarabeting kitu kaula teh hoyong melak riwayat singkat ieu teh putra ku anjeun apa sanes. Aduh. Siang gak warna. Obat ampun. Maharsi anu parantos rawuh kalian meninggal. Bilih salida panjenengan teu uninga ieu teh putra raja. Kumaha putra raja? Raja mana? Tiwidata. Tapi kadi sangsara kitunya putra raja. Eta watir ku ngolahna abdi mangagupi we. Angkleung, angkleung. Dupi putra raja teh ngan sahiji apa dua? Anu hiji mah pameget. Kakasihna Raden Durgandana. Anu istri mah kakasihna Dewi Durgandini. Cara abdi we dawala sareng dawala itu lanceuk. Jadi pangalikan tun dieu teh nyaeta kitu mah leuwih teh kenging sawatawis katrangan mangke waluya timbang kaluya. Mangke penak sareng anugrahin maha asih mangke bakal penak sareng anugrahin maha asih tapi kedah ngan jalan mulak apa. Ari kapan teh sanes tutua? Ari kapan teh sanes tinanggo? Ari kapan teh sanes teupun tapi kedah mentas-mentaskeun jalmi. Tuh. Mangkin dina mangsa anu bakal datang bakal anu ngalungan. Sim urang anu ngalungan eta anu bakal jadi salakina. Kitu nu riwayat. Allah. Kuminta pamit. Naonnya supenir abdi ieu? Nggih. Kintem-kintem. Eta atus kagungan naon akal? Kare boga sumpit teh tilu di teh. Sumpit teh aja teh jero kapal teh nyeun sumpit teh kan. Sumpit teh. Tigen we dua. Engko sumpit teh mah ku pangolah. Teu bisina ka dieu. Wayahna astaji ngadawal turun. Ulah aya di ka wayahna we niatkeun diri. Oh malah mah. Parantos nyana teh mayata karesep teh kana ketakok ha. Kamu ya. Kana konyol mah. Di kumaha takok ka sabakan? Ulah di kumaha ka kitu-kitu kana antanan. Kitu teh karesep teh cek lele. Kamu kana pais lele mah. Ih, pais lele. Coba sina ka dieu wayahna turun dawala astajinga. Syomuk mah sawang suna. Aya di payuneun pangaula teh teh. Sada teh sanga mah teh kedah. Hina tukik mah. Ampun marmer eta. Nya eta sareng seukna rupina mah tapi aya kolehnya ayeuna datangna kana irung kitu mah duh. Ha, mungkin sang kandung mah ka dieu irung tukang taur teh mah. Kaula nungkula. Cobit ningih nya. Sang Sudewi Durgandini mirengkeun mung sakadal kawago. Mar ingkang lumampu. Di payun salih. Kaula nu pangapunten ka pungkuran. Bagati. Sabaya daya nanya pangersa. Nyai teh kakasih teh Durgandini. Kaula nu teu pinodamo parantos sabaraha waktu kagungan panyawat. Ti saemu kaula teh kieu kaula nu hawatos. Lah. Lain mah pesan haut korowek bini. Tapi namun ka itu asyik cumayung. Mung deket hei. Paul ku halimirna. Cuma. Ku heok mah. Kakang semal. Kurang sami nampakkan parangan kiwa kalau pengen merdika maha asyik mu gawe.
dikersakeun waluya dawuh ti mal. Semar badayakan sari-sari menekun-nukun kamah agung dina lebek kolbu onusu. Nah, di beweng salta diburakan aning sang putri pasti antenai dungmugi wansi mangsa anu nata ngajadi sifat bagian langit tanpa bihbilang tanpa karena bau digentosku sifat walangi wangina angin-angin nanggir kastori almuni nyambuang binasa pengakin bumi. Diserengan kucak ya gilang gumilang lirwe dadari anu lumung surti kayangan percayalah sekaring mawang percayalah sekaring
Sama tuh sama kaulah ngenengan kumaha kayang kanjeng lama nya geulis nuhun nuhun resi nuhun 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 resi nuhun sawang suna duh kaluhun Bapak Semar nuhun nuhun belah tepina dama kaulah ngahaklukun rebunukun laksa ketika binyahan ka ama anang kayungan sangka kersapan kita tekantun kasepukan aduh ayana molot mati kang sinanu angin gelorulah reok ayana kaulah nusumanga kurang sami nampakin syukur karumaha agung gening ite parantus sinar bau kantun sengit kalaling bingkir sadaya-daya gusti nyangakeun beukeun tangartek-tekeun suku genteng blokeun bobot pangayom ti mangantraju abot enteng aya bisa ira panjenengan kaula teh salestana mah gaduh sawah kawistian di komo dina ramalan partosna teras now singurang kami anu tiasa ngalamengan kaula kaula tegap pade ulun kumaha upami ditampi mah kaula teh koyong jadi darma salira aduh kumaha kang kaya duit di Melaskara esrokin wae kecukri pekaknya sopet kumaha ya teh sina ya anu mah jang kadieu gusti naon sih pak naon eh nu mah pak kelek abdi geura siling ya abdi bijina sengit nya teh kang kumaha ih aing sim abdi mah darna kumaha bobot parayon ti mangantraju abot enteng aya di pangaulaan eta mah nuhun-nuhun oge dugi ka sandinya margi aing sim abdi mah ulun kumaha teh manawi dikersakeun tirunayan karunayan tirunayan karunayan manawi aya umur dikersakeun kumaha agung jisim abdi mah moal tunak moal ngagadukan sifat hoyong ngan cikira korsi mon mangsate sakala kumaha urang iya iya aki-aki nu teu bageur teh ieu eh batur mah hayang jadi kanek tur hayang naon ieu mah aya ngan ukur kumaha ulah we bungku cicing urang hayangna kan oh pisan kahayang mangkilan impian mah geus darareut nakal naon euy ah binu hajat mah sare ulah teu teuing nya sare sare cing lakson beca sare waduh garis mah ula kumaha ye mah sasauran we ka tuang lama itu nah kumaha kinten-kintena ari margi pikeunang tos keun nasib lakirami teh kedah nganggo jalan akatika bukan tenan pina marga tika eta teu bisa rengse atawa teu bisa lantar tanpa syarat rukun anu tangtu lima tilu waeunana beres salira ku anjeun anu aya hak jadi wali aduh ampun ya tapi kau lah makadar kenging titipan ti maharatu tuta itu putra raja dewan pun kau lah ngawalian saya suari hakimnya tak boleh magis maut bapak nak oke maut saya tak ngajak dosa jadi atau jadi kapak sawah yang pindah kedah ke wilata oh kedah ke wilata tapi nodamal nanging ama iya
Kaula teh ajri, kaula nu sanes bari dipenepensa kaki kaula teh putra raja Irasa, kan ngelama dugi ka sumping ka dieu kaula nu teu acan apa rupi-rupina acan. Pangsian kaula mah dianggeul malum kaula teh urang padusunan. Teu tiasa kitu geuris. Sanaos kitu oge ulah kagungan raos nolak anyeun anu geuris. Ulah apan tari oge ramal moal lalakon nepi ka pelebah dieu upami anu geulis teu kagungan panyawat eta. Nana da moal kenal sareng abdi paling oge ditep kepang dina panontonane panginten abdi nuju dina eben kedah nya atawa ieu pun lanceuk dina tinju kitu. Atuhnya laki kepaksa ieu nama urang sami miang wae urang tatan-tatan bebekeranana pikeun miang kana garawirata kawirata leres dupi pernah na teh kahilir ka girang ai kahilirna mah ieu teh nagara astina nanging ka girang ieu teh nagara wirata. Oh kitu leres ya di Kedah majeng teh ka girang leres leres. Kumaha ieu teh waktosna nya boleh tatan-tatan heula we da kada sasayagian tibekeun saos abdi we nu nanggung sumulna mah sareng panitia pembagian di jalan ku abdi rengke nya pamuhun bari pasrahkeun ka pun lanceuk ayeuna kieu salabet tatan-tatan kumaha upami kaula bade milari heula senjata we anu kabur sae. Sumuhun sumuhun eta kalilip-lilip ku istri senjata padahal mah patos-patos penak sareng anu mahel upami teh senjata uncap sakitu atur permis agungna ka Kangjeng Rama Jemarna ka Sang Putri Ayu akang bade ngantunkeun ka tempat pakuan ramadasa ayeuna bahkan milari senjata kulanu unyuk sumangat tansawi diajeng-ajeng panukun ulah lami dilamina getir terabak kain ngabujingan salah sayus baru dap tatang lagi kepin lo amit dan kayu maka maka lantahit pun pala salah hingga baka manusi kena dosi senjata hingga rumpas wau Ah!
Karangjata, rakai pun ingkang putri Dewi Durgandini kaya ikhraten Durgandana. Kau tuh sering yang ramah hamadosi ingkang air Dewi Durgandini. Kesalung tengah king margi, mipir pasir mapai jungkrang nyuk-nyuk-nyuk-nyuk kekuarungan, mapai memai alu bawah, nepe akal ngembing jatuh. Siang kalayan nungi timul keprihatinan nanging ngegedul dina emutan, nyai lorosan mana bapak dasar. Thank you.
Komo anu bakal tepung jeung lulur manan teh kasanoan komo upami katingali parantos waluya. Dina panyawat anu sakit labot. Sebab mungkin kaayaan di nagara sakota sawangkon kota kaauban ku bau nasang dewita. Catakan menuju murang kali. Nasib sini dak cenah kagelisan Nyi Putri teh komo upama nurutkeun gamarna anu sakitu. Payusna upami jiga eta budak disebatkeun rugayna ti kayangan kawe dalai. Nah itu teh cai ibun kitu kokole nyayang dina dahan kai. Eta ka pawisna. Kabeneran mah mun dikonta eta teh lamun diajul teh teh laku kaula teh bakal meunang mah eta panon ali kitu. Mugorelakanna. Mun ngaborela. Kokole nyayang kitu. Mubelakan kitu. Pang siang pimirikeun. Lain mah bet bangun anu ngabukai. Dangu-dangu katingali tetela bekit saket lumampah senjata anu nyangsang dina dahan kayeuti. Tingga bawa merapat sopalan tingga merapat taning cacing bayian nyata pesan abong kena cekat terangan kejadian poe isuk teu bisa diduga jeung dikira-kira komo ditangtukeun ku manusa. Nanging pangrasa mah kawasa ujug-ujug gope papangih jeung milik ieu keur cekeun satria mah asa payus. Lamun ieu senjata dipake angkeun jeung anu kene milikna. Teu kedagang eta mah. Mun teu kedagang eta pang. Batur mah pupujung pupuja hayang boga senjata anu bentukna kieu jigana moal cukup ku sawinu tapana. Duh, geulis geulis. Mun ngaran dina poe ieu akan papunak sareng gabungahan. Sugan we ujug-ujug jo kitu jelema anu bau sanajan anu henteu. Kalau leh nanyakan di mana lebah mana imah naki dasa. Duh. Anu jadi kepercayaan Kangjeng Rama anu katitipan Nyi Putri Ayu Dewi Durgang ini. Ayak lebah dinya. Ah te ayak lah lebah dia mah. Lawongnya kan. Ayak oge cangkang tengek. Bah. Semua. Iya we cangkang tahun panginten iya. Cangkang goka kola hiji. Dikeun ku atam. Aduh aya anak ya. Ceung sing ti tenda tadi tetuh dina tangkal kai itu lebahna ujang geuleuh. Pangawulan teh sidik eta dinya pisan ngajedogna eta piit. Atrek-atrekan ti tangkal ka tangkal pamungkasna eta dina tangkal eta tah anu dahan ka kaleuh lebah dinya kurit teh mak teu ku pangawulan teh lebah ti pinyangsangna. Abi geuteuh poho atuh komo abi tingali sarehatna. Tiap-tiap panjang irungna panjang ingetanna oge. Pangeta ancer-ancerna nya dinya tamatan ka ngeteh. Jaya dan timai sidik lebah dieu. Tadi teh kadeuleuh teh nyangsang ngan poho deui nyangsangna teh asa dina dahar nu ka kaler asa nu ka kidul.
muka kulon ayah kawetan gitu. Sada single entes jama eta rumah. Di mana mang? Gusti. Keteri wajuri gitu. Nah? Sanes panen aroskan dupi saliate manusia atau injil atau dewa atau sangyang atau wedadari. Sabalik nak korek tanya ke ajen ajen dek bangsa mana? Abi. Ya? Kunaon seuri? Hayang bakeun abdi bangsa naon mah kacida kacau mah kulan. Kang pikir abdi eta pedah didasarkeun abdi abon. Lain deuk nanyakeun bangsa naon. Tong anjeun geus nanyakeun ka kaula bangsa naon. Aya nurutkeun perhitungan ti kanektur mah abdi teh. Manusa. Duh. Manusa sumuhun. Awewe lalaki. Banci abi. Kayaknya kejeli. Nama kejeng sesuriang. Itu yang banci bisa. Disebutkan lalaki meren kudu boga pamajikan. Disebut? Disebutkan awewe kudu boga salaki. Itu apa hukumna? Aya naon? Bade ayam dipilari kulan. Milari naon? Manawi ieu mah geugeulis panon istilah. Pujangga kapungkur mah munggu di kampung anu berlaku. Naon ngaranna? Geugeulis panon. Naon? Manawi menak senjata kulan. Senjata naon? Cuplis. Nah. Aya dorok itu. Senjata naon? Cih. Temut-temut aku horlok penyimpang ulah ngabanyolan aik ahli senjata tetapi naon bujudi tonggokan idukan pak enga daerah abis papa ngejeng senjata atau salamina geri canak tapa pilih maka ngalong kapang tapaan gila abis mah enga nya iya gitu senjata teh cicit-cicit lain meureun nya gitu datang nira tangga teman lagi ago nira lagi ago nira tasang ro sumare di dieu wae. Aku jual sumare wae. Mogoh-goh. Satris panu. Naon? Dipentas itu kaula teh ngalepaskeun senjata katinggalna nyangsang dinadakan. Upami telepat mah katinggalna jiga eta. Kumaha? Eta kas manawi telepat rupina jiga eta. Sumuh. Ini maka apa kita dina tak? Kan urut ke nomor wet nanti lu tilu lima nomor nate. Tilu lima. Dua negeri. Nana. Kata senjata nate. In dalam negeri merona. Oh in dalam. Saha kekasih? Palasara. Anjir ya punya senjata. Nurutkan paninga, sirikan sirina. Memang kaula teh samar itu senjata gagadukan. Ia mah bawa kaula. Di mana sarira? Ki Wirata. Ah, Di gang naon ke Ki Wirata? Ah, betul. Gang naon teu pupuguh? Cen make gang.
kaula teh sama. Naon? Ieu teh senjata kaula. Kumaha? Senjata kaula. Ieu bisa tanya kaula teh hiji sapian. Sabalikna ayeuna kan kada tingkat resi. Ahli tapa di mana wajar mawa satria ka mawa senjata. Lamun satria asap payus mawa senjata. Lega da ua belu atuh. Nganteu di nganggo bersenjata abdi mah upami ieu ieu pandra. Dah. Muga ninggali dipasi kena senjata kaula. Senjata teu naon salajar kaula dikeun. Tapi lamun disemplak kakakeun ka petengan, pegat dulu samar keluar geti satetes. Misah nyawa tiraga memang dipasakeun ku kaula senjata. Akhir kenungan urang pak mangkana melu gae tapa teu acan boboran. Nya tuh. Nemek tadi we kana kue gemek. Gemek. Nya kata kue gemek nu badag kana teh. Hah? Nah, kue bancong. Pikeun ngabela kabeneran. Sanajan ancur ge payus, lain boga rasa luhur ilmu jemar panas sugih pengerti, boga rasa kaula tanaga jeung kawan. Nanging yakin ieu anu kaula. Palsu, ulah apa? Mangke dipasrahkeun hiji, mangke dipasrahkeun aja nu aing teu naon lamun disebut kakang. Bukan bani kamulana ku bakal kakang nu keur digaeus. Nah, kira tuh kaya ngaten. Aci ngulah ditegakkan enggak? Asal hiji-hiji. Pemirki asal mah atuh abdi we katayunkeun ieu para sami abdi teu neungeulan jelema engko. Loh. Ah, gaya sia ngomong teh. Sasi kunyuk? Ya. Tekuat tuh. Aduh. Aduh. Tekuat. Keras kedoman tuh. Tanya lupa terpas ya kekabitaan. Masa-masa sekali. Aduh cinta. Rame. Mudah itu. Mudah itu. Mudah rame. Ya. Mudah. Tuh. Sahum dua dari. Sahum dua dari. Latihan ini. Cinta. Isi junungan kekias ya. Tenyok dua kinta deh. Percaya tenyok dua kinta maknya murid mana? Ya, itu kibun tapi sangat teh. Man Ali. Yang kacobak di kumah. Saya itu bicara punya papa kladene pangkinan aku. Ulah lia sing bakam ladene wangkinan ke Jawa yang sing kulewe. Ladene? Tepin lo. Tegang pati? Tegang pati lang dunia suarga gunawe ayu papa tanpa tatulaya sang bulan ke 14. Taya genek jeng maluk mekna. Ain laingan upul kabit aku senjata tapi tegis nangabela kebenaran.
mertahankan kebenaran pada para. Aduh, Gusti. Raden Durgandana sakila tepat para salah sampun tu mekamali datang kulainya dangu-dangu Raden Durgandana kejamah kering resi para salah tumiba Sumar-sumar kemaningan propaganda ya. Palasara ayah aku pikir. Urang kokol begal pati ya seret sini dan banting binantinga. Memang saya gi. Palasara biasa naga Kristen mempan. Aing teh wadah lantas sampai. Alpino kurikan latihan rohani kalan jasmani. Anu pinukut katimbulan kagahan kasaktian langka mandraguna ya Raden. Aku bakal menyitakan ula sakede asangka. Gusti Adayana Gusti tuh make ngin senjata teh dihalangan ku orang kadut tina orang gitu aya aing boga rasa saya wajana ayak orang jika upama lain kekuatan batina etas satria anu temikin ngaran kai kai kudu ngalawan dengan jeng orai maasa tepayus ngalawan kekuatan batin jeng lahir memang dia ingin oge mau ngadak uyang malah ken sering kapasan lajeng menyiptakan suwiji manuk garuda alpaka melayan karumaosan sang putri ayu sasrengan sereng dasawala sami padanga bantu milik senjata mangwalas padanga kapolam Thank you.
kata ayam sing karo siak sarta sing darok dok itu oget ikunatuna tino sing taro wok tapi tisamar eta sorate sorak bapa dawalate ya. Palang siang kurang ngajak. Kaula ditaros ku anjeun pangbari bengis kitu. Disuhunkeun ka tenanganna upami teu mah aya kaula dan karusanes omat ulah nyaeta ka kaula. Anjeun ti mana? Kaula ti babakan Yamuna. Ti mana? Ti Yamuna. Ngaran? Ngaran kaula Dasa. Apa Dasa bala? Gusti ampun. Ari ieu jalma. Piye teh putra Raja Tiwirata? Saha kakasihna? Sang Sudewi Dewi Durgandini. Aduh, gelis. Gelis. Paman Dasa bawa ieu teh kaula Durgandana. Tiwirata. Pinah Amarwata. Tuang Raka. Tuang Raka saha? Anu geulis kakasih Dewi Durgandini. Iyo kakasih Raden Durgandana. Gusti ampun teh kaula mun ka. Iyo teh bener Durgandini. Tapi noda mah kaula mun ieu teh kalah teh percaya teh percaya. Paman, Paman Dasa. Sebab nurutkeun Kang Kirama cenah ieu teh pun adi teh bau. Nanging geringan sakeseng. Umau ieu teh parantos kitu we ramalanna. Penak sareng hijira si kakasih Raden Palasar. Aduh. Jadi anu ngalandungan ieu. Aya ayeuna mereka mah nyai. Abdi ngabujengan Palasar anu ngalandungan kaula. Ampun cucu geulis. Akan anu geureuh dosa. Kentraan anu geulis. Aduh. Rayi kemarin rayi akan kayaknya kaula mun kula sobi hakulanan engkang engkang ka abdi kitu kan ieu mah dawala Gusti geuning ieu teh. Kaula teh ngahaja ningali Kang Palasara di mana? Paling ditu ngantosan musuh kumaha ieu teh badena jadi deui. Menyesal upami teh dicioskeun. Haneuh. Nya. Sok abdi ge parantos merenyeng. Ieu. Bilih teu uninga ieu teh rakana putri. Ieu teh lanceuk kaula anu kakarek panggih ayeuna mah. Mang dawah katulkeun kaula teh sanyana Durgandana Ti Wirata lanceukna Durgandini. Aduh atuh aki teh gigir pangintenna. Mah maksad anjir satria ulu geuningan ieu teh nyiputi sareng ama. Asih Raden Palasara resi anu pilih ieu teh saresna mah kabaraman ieu teh tuang raka. Tuang raka mah kumaha? Rakana Sang Putri teh ieu Durgandini teh ieu Durgandana. Nya maksudna teh bade ngalayan. Aduh. Yayi, Yayi Palasara. Ula muga hapunten kalayan akan nyarakeun ieu kagungan senjata. Hai panginten teh sanes baraya nyangakeun kalian muga hapun geuning da mala sore ke ulangian petak gede beuteung teh ge kitu tageuning jeung baraya anak ka jauh masih hidup na musuh
pangan teteh lapang pasalia. Kumaha ieu teh jadina? Ieu teh Ratana Putri. Aduh. Atuh kumaha ieu mah kaseh? Sakantuna we parantos caket kadayeuh. Da ieu teh henteu deubih nyanak jalan terobosan mah. Ka mana? Ka wirata urang hatulkeun supados deukseukeun akad nikah wirata. Atuh kalintang yayi, yayi palasa. Waulan mangga urang sami meyang menuju ka ditujukan yang Raden Palasara parantos dumugi kawirata kalian kenging panganten ingkang rama Prabu anu dinawanti eta basu kespat basu kestinetelakeun kabingahan anu taya papadan geus kaayaan dasa ieu ieu anu ngalandungan tau timalan paduka Gusti Raden Turgandan. Tolong. Atuh penyakit urang pada nampakeun leungeun kenca jeung katuku ngahapurkeun we bunungkeun ka kasamah agung anu ngatur alam jeung makhluk. Geuningan upangihna teh bisa waluya dawuh ti malang paduka. Yakin tiwang ti dieu Kang. Sumuhun. Netelakeun yen kaula teh boga minantu ka Palasara. Aya sakedik anu piyugi ka pikatur kumaha upami dina rengsena akad nikah ieu sakantenan digentos namina pun raramis kaula nu usai. Kasangakeun we ka Kakang Semar. Teu pinoramel atuh ngahaturkeun teh wunuhun laksa ketika bingahan. Nampi kana penang tayungan maha agung rekna ieu patepangna garwa patepangna jodoh. Dua panganten antais panganten istri sempat megat ku jalan ayana lalandong atu meri kana pencakaki mapai kana riwayat nyucunu kana galur timulna ayana yeha anu sahubungan sarang negerahkeun kabodohan dina kaset sanes pisan gaduh maksad bukur ilmu jumar panas sugih pengar sawatawi sasih anu paras kalangkung yuta tina lalampahan ramayana nangin tiwak siya mahrupina anu baka kapihatur teh puwa atanapi mahabrata gumantung kana katang tosan dina sasih anu baka dungka sasasih puwa sasasih ramayana sakitu anu kapihatur lalampahan tikahna Palasara ka Dewi Ramis.